Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Fadilatul mukarram, para alim, para ulama, para masyayikh, para asatid, wabil khusus pun guru kersana Kiai Haji Dr. Isep Zainal Arifin, laras-laras guru simkuring gitu. Jalaran Tipayun simkuring kantos tolak di IAIN Kapungkur Ayeuna UIN. Sok sanaos mantena di Fakultas Dakwah simkuring di Fakultas Adab jurusan Bahasa dan Sastra Arab, tapi mantena tetap guru simkuring karena diantari sekian dosen anu aya di UIN. Katambi tahun 2003 menuju program Pak Gubernur Nuriana aya program namina perawat rohani Islam Warois simkuring termasuk anu ka pilih lulus testing tiasa ngiring pelatihan genep sasi salah sawios anu maparinan ilmu kasimkuring pangersa Kiai Haji Isep Zainal Arifin. Bakto salam tirekan sanes pangersa mahadir mungsa jalmi Pak Eta Kang Ayep sami orais ayeuna tos jeneng di rumah sakit janten tiap dinten gaul nate sareng makhluk goib margi janten kepala jenazah di rumah sakit Sudara. Fadilatul Mukarram Ketua Majelis Ulama Kecamatan Cibogo kersana Kiai Iim Busyiro Karim dikusimkuring dihormat. Kesepuhan Abi Fauzan oge koordinator TKN Kabupaten Subang kersana Kang Haji Dadan. Ketua Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Cibogo kersana Kiai Deden Abi Warga. Kum sadayana panginten para muhibbin, para ikhwan, akhwat Thariqah Qadiriyah wan Naqsyabandiyah anu rawuh hadir dina isya'ah. Simkuring asma Swahibul Bait kahiji ngahaturkeun rawi nuhun laksa ketika bingahan kana kasumpingan para bapak kalih para ibu sadayana wabil khusus pun guru anu tersa hadir dina ieu haflah anu mubarakah simkuring ngahaja ngadamel kegiatan dina waktos anu bertepatan sareng wengi Sabtu kaopat rutin manakib di dieu bertepatan sareng bulan Rabiul Awal
atau sekaligus ngayakeun muludan oge bertepatan sareng kaping 22 Oktober bertepatan sareng Hari Santri Nasional. Sanaos tos janten kiai ulama tapi tetap hakikiah awal namah kapungkur sadayana ge kantos janten santri. Simkuring medawidi ada satu kebanggaan ketika para ikhwan TKN upami hodoroh aya anu sok ditawasulan seorang sufi besar, seorang ulama besar namina Syekh Syiri Sakoti, nami lengkapna Syekh Abdul Hasan Syiri Mughlisi As-Sakoti. Beliau lahir di Baghdad nantulkeun tahun 253 Hijriah. Simkuring sering aya jalmi anu nyarios kieu lain cenah ente maresep muludan. Ari cek simkuring kunaon kitu da muludan mah eueuh ti dituna. Ku simkuring ditanya ari ente iraha ti ditu. Make jenggot eueuh ti dituna. Heuh cenah eueuh ti dituna Kang. Heuh iraha maneh ti ditu. Lamun tos ti ditu meunang naon ti ditu teh. Pan logika bahasana teu sakedik ti antawis urang anu amaliyah para ulama kapungkur sok dicepat termasuk memperingati Maulid Nabi. Padahal upami numutkeun kana berbagai riwayat saur saha Kangjeng Nabi urang teu kantos ngalakukeun atanapi teu kantos memperingati Maulid manten. Natrak jelas nalika Kangjeng Nabi sok ngalaksanakeun saum tiap dinten Senin. Sahabat naos lima tasumu yaumal itsnaini ya Rasulullah. Kunaon Gusti Rasul salira sok puasa dinten Senin. Rasul ngawala yaumul itsnaini yauma ulidu cek Kangjeng Nabi pana kaula sok puasa tiap Senin teh sabab poe Senin adalah poe kaula digelarkeun ke alam dunia memperingati mung teu dirayakeun ari urang mah kiwali sok dirayakeun aya pengajian ngundang mubalik aya mahalul kia. Tapi apapun bentuk perayaannya, hakikatnya itulah bentuk rasa kecintaan orang ke Kangjeng Nabi. Iraha ngawitan aya perayaan itulah jasa seorang ulama anu namina disebutkan tadi Syekh Syiri Sakoti. Ketika dinasti Abbasiyah anu masih ngawasa alam dunia, tapi ternyata kacolongan ku gerakan revolusi na Eropa, Inggris terutama Britania Raya sampai kemudian menggelorakan perang salib anu antukna dina waktos perang salib karena kabomohan umat Islam kala. Ketika umat Islam kala itulah ada seorang ulama anu orang Kufah namina Syekh Syiri Sakoti. Anjeunna ulama cerdas yang memahami berbagai disiplin ilmu. Beliau ahli hadis, beliau ahli fikih, beliau ahli tasawuf. Guru tasawufna Syekh Syiri Sakoti adalah Syekh Ma'ruf Karhi. Guru fikihna adalah Imam Ahmad bin Hambal, pendiri madhab Hambali. Imam Ahmad bin Hambal guruna Abu Abdillah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, pendiri madhab Syafi'i. Imam Syafi'i guruna Imam Malik bin Anas, pendiri madhab Maliki. Imam Malik bin Anas guruna salah sawiusna adalah Imam Nu'man bin Thabit Abu Hanifah, pendiri madhab Hanafi. Anjeunna ngaguru ka Abdullah bin Umar, ka Imam Nafi', ngaguru deui ka
Umar bin Khattab guruna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ti Syekh Sakoti dugi ka Kanjeng Nabi. Gaduh murid sekaligus keponakan sa Abil Qasim Junaidi Al-Baghdadi. Seorang ulama besar. Syekh Junaidi Al-Baghdadi ternyata ngagaduhan murid anu lebih luar biasa. Itulah siapa yang hari ini malam ieu wengi ieu dimanakibkeun ku urang. Itulah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Luar biasa. Itu dari sisi ketorikohan. Betapa sosok Syekh Sakoti ini ulama yang luar biasa dina mangsana yuswana diparangkeun ku Allah panjang dugikeun ka 88 tahun. Ngantunkeun di kota Kufah tahun 250 Hijriah. Imam Syafi'i ngantunkeun tahun 204, lahir tahun 150, mung 54 tahun. Tapi luar biasa. Lajeng urang ayeuna selain memperingati atana pingayakeun manakibah terutama Ikhwan Thariqah Qadiriyah wan Naqsyabandiyah. Hari ini pun kita memperingati peringatan Maulid Nabi. Anu tos tadi dicontohkeun ku Syekh Sakoti. Kemudian diturutan ku Syekh Nuruddin Zanki, seorang sultan di daerah Suriah, Damaskus kapungkur rumah. Ayeuna Suriah pamitan. Teras tahun 600-an dilajengkeun ku Sultan Malikul Mudzaffar anu gaduh panglima perang namina Salahuddin Al-Ayyubi. Itu sejarah anu nyata, fakta anu nyata bahwa memang peringatan Maulid itu dikokojoan sanes ku jelema jore-jore, tapi ulama-ulama anu betul-betul ngagaduhan keilmuan yang luar biasa. Jadi lamun urang ngiring ulama-ulama nu kieu, insyaallah urang moal sasar insyaallah. Mari kisana ka jelas. Urang gaduh Nabi akhir zaman, baca terus urang jadi umat Kanjeng Nabi. Karena Nabi orang yang terjaga, afdalul khalaiq, imamul anbiya wal mursal. Beliau adalah keturunan dari Nabiullah Ismail alaihissalam. Betul Nabi Ibrahim melahirkan 2 orang putra, Nabi Ishak sareng Nabi Ismail. Nabi-nabi anu sadayana gelar ke alam dunia sahabat dan Nabi Ibrahim itu teureunna ti Nabi Isa alaihissalam dugikeun ka Nabi Isa alaihissalam. Tapi sanaos Nabi Ismail anu seorang anak dari Ibu Hajar, istri kedua Nabi Ibrahim, tapi ternyata sanaos turunanana teu aya nu janten Nabi, hiji-hijina anu janten Nabi itulah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi terjaga sanadna, terjaga silsilahna, akhlakna terjaga, pribadina terjaga. Sanaos sanes Nabi. Maka tak enu kenalkan turunan-turunan ti Nabi Ismail kan dikenal oleh kita. Nabi Ismail gaduh putra Kidaron. Siapa yang kenal dengan Kidaron? Kidaron gaduh putra namina Hamal. Hamal gaduh putra namina Banat. Banat gaduh putra namina Salaman. Salaman gaduh putra namina Hamaisa. Saha Hamaisa? Hamaisa gaduh putra namina Udad. Udad gaduh putra namina Ad. Ad gaduh putra namina Adnan. Adnan gaduh putra namina Ma'ad. Ma'ad gaduh putra namina Nizar. Nizar gaduh putra namina Ilyas. Ilyas gaduh putra namina Mudrikah. Mudrikah gaduh putra namina Huzaimah. Huzaimah gaduh putra namina Kinanah. Kinanah gaduh putra namina An-Nadhar. Nadhar gaduh putra namina Malik. Malik gaduh putra namina Pihir. Pihir gaduh putra namina Ghalib. Ghalib gaduh putra namina Lu'ay. Lu'ay gaduh putra namina Ka'ab. Ka'ab gaduh putra namina Murrah. Murrah gaduh putra namina Kilab. Kilab gaduh putra namina Qusay. Qusay gaduh putra namina Abdu Manaf. Abdu Manaf gaduh putra namina Hashim. Hashim gaduh putra namina Abdul Muthalib. Abdul Muthalib gaduh putra namina Abdullah. Abdullah nikah sareng Aminah gaduh putra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
teu aya nu terkenal, teu aya nu janten nabi. Tapi sanaos teu aya nu janten nabi, ternyata mereka adalah orang-orang pilihan yang dititipi oleh Allah nurna Kanjeng Nabi Muhammad, atau istilah orang-orang tasawuf adalah nur Muhammad. Sampai muncullah sosok ulama, betul, sosok Nabi akhir zaman anu luar biasa, yang kemudian melahirkan para sahabat-sahabat yang luar biasa. Melahirkan sahabat Abu Bakar Siddiq, mentarbiah Umar bin Khattab anu kacida barangasan menjadi orang yang lemah lembut, mencetak Ali bin Abi Thalib, mencetak Utsman bin Affan. Umar bin Khattab kemudian geruh putra sekaligus murid namina Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar geruh murid namina Imam Maula Nafi, termasuk putrana oge muridna. Imam Nafi punya murid namina Malik bin Anas. Malik bin Anas geruh murid namina Abu Abdillah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i geruh murid namina Imamul Muzani. Imamul Muzani geruh murid namina Imamul Anmati. Al-Anmati geruh murid namina Abul Abbas bin Suraj. Imam Abul Abbas bin Suraj geruh murid namina Imam Ibrahim Al-Marwaji. Al-Marwaji geruh murid namina Imam Abu Bakar Al-Qafal. Al-Qafal geruh murid namina Al-Imamul Juwaini. Al-Imamul Juwaini geruh murid namina Al-Imamul Haramain. Al-Imamul Haramain geruh murid namina Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Al-Ghazali geruh murid namina Al-Imam Muhammad bin Yahya. Muhammad bin Yahya geruh murid namina Imam Izzuddin Al-Ardebili. Al-Ardebili geruh murid namina Imam Muhyiddin An-Nawawi. Imam Muhyiddin An-Nawawi geruh murid namina Al-Imamul Athar. Al-Imamul Athar geruh murid namina Al-Imamul Irhaqi. Al-Irhaqi geruh murid Al-Hafidz Syekh Syihabuddin Ahmad bin Hajar Al-Asqalani. Geruh murid deui Syekh Zakaria Al-Ansori. Geruh murid deui namina Ibnu Hajar Al-Haytami. Geruh murid deui namina Syekh Zainuddin Al-Maribari. Geruh murid deui Syekh Hasan Mustafa. Geruh murid deui Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi Al-Bantani. Geruh murid deui seueur murid Syekh Nawawi da kantos di Mekah aya Syekh Ahmad Khatib As-Sambasi, aya Syekh Yasin Al-Padani Padang, aya Syekh Yusuf Al-Maqasari, Syekh Mahfud Termas. Kemudian garuding murid namina Syekh Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan Madura. Syekh Khalil bin Abdul Latif Bangkalan Madura garuh murid seueur di antawisna Hadratus Syekh Kyai Haji Hasyim Asy'ari anu ngadegkeun organisasi Nahdlatul Ulama anu kantos disuhurkeun fatwa ku Presiden Soekarno ketika bulan September tentara sekutu sumping bade melucuti tentara Jepang, ternyata di pangkerna tos siap pasukan atarapi tentara Belanda bade ngajajah di Indonesia. Bung Karno surti Indonesia karek sababaraha poe diproklamirkan sebagai negara yang merdeka, tidak punya kekuatan anu real itu ayana di rakyat, di ulama, di kiai. Maka anjeunna ngutus Bung Tomo sumping ka Jombang nepangan Hadratus Syekh Kyai Haji Hasyim Asy'ari naroskeun fatwa kumaha hukumna berperang ngalawan penjajah Belanda, berperang melawan kafir tapi ngabelaan negara. Saresna ngabelaan agama. Pami ngabelaan agama tanpa harus basul masail, pasti Syekh Hadratus Syekh bakal ngawalar hukumna adalah jihad. Nu ditaroskeun ku Presiden Soekarno ka Kyai Haji Hasyim Asy'ari bagaimana berperang melawan sekutu, melawan Belanda, ngabelaan negara. Kyai Haji Hasyim Asy'ari nyuhkeun waktos sababaraha dinten ngampalkeun ulama sapulo Jawa sareng Madura, termasuk di Cirebon aya Ki Abbas Buntet, basul masail. 3 hari kemudian diputuskan bahwa berperang ngabelaan negara jeung bangsa hukumna adalah jihad, ngantunkeunana ngantunkeun syahid. Maka disebarkanlah fatwa para ulama
nu dikenal dengan resolusi jihad ketuk paluna tanggal 22 Oktober 1845, maka dugikeun ka ayeuna sebagai identitas bahwa Indonesia merdeka. Hakikatna Allah nu ngamerdekakeun, tapi ulah lepat perjuangan ulama, kiai, santri, dan peranan pondok pesantren begitu besar terhadap kemerdekaan negara Republik Indonesia. Mejihna lamun pemerintah ngahargaan ngajenan ka para santri dugikeun ka ayeuna aya hari santri nasional. Insyaallah simkuring tamada kapun guru nyuhunkeun pang dedelkeun simkuring khususna jamaah sadayana hadir kangge nampi mauidhah terkait ayeuna ketorikohan, terkait sareng hikmah maulid, oke terkait sareng kumaha urang sakedahna sebagai seorang santri. Rupina di pribados dicekapkeun sakitu pamirsa hapunten sing kuring dilihna culangung cologog seueur cumarios, tapi insyaallah ieu mah dharma kubingah tepang sareng pun guru. Mudah-mudahan hadirna mentena ka dieu tempat sing tiasa nyimbehan, sing tiasa mentarbiah kasadayana hadirin anu rawuh dina ieu. Hapunten kasadayana bobot sapanon caran sapakan tawakuf anu kasuhun jembar panghampura anu teda. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasi uduk, nasi lemak, pakai salam, pakai sere. Yang duduk mah banyak, jawab salam belum kabe. Melakai sisi leuweung di Banjuran yang ngecai pilih tadi menuju Malawung cik urang balikan sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Pak, salam itu menentukan berapa rupiahnya. Kalau salamnya seperti ini, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz Zainuddin 25 juta. Tapi lamun sisi jalan, Assalamualaikum sabarata. Tak ulah salah jawab salam teh sing subhanallah. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala la hawla wa la quwwata illa billah wa ba'du. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa mawhibataka. Allahumma faqihni fid dini wa 'allimni hikmata wa ta'wila. Allahumma ja'alni fasahata lisan wa balaghatan fil kalam. Allahumma dzakkirna bidzikri minhu ma nasina wa 'allimna bidzikri minhu ma jahilna. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Ashabal fadilah wa ahli silsilah thariqah qadiriyah naqsabandiyah ma'had suryalaya, khususon pangaresa Abah Sepuh Abah Anom wa khususil khusus mursyiduna wa murabbi arwahina pangresa Muhammad Abdul Ghaus Saifullah Al-Maslul. Semoga dengan kesempurnaan karomah beliau kita semuanya makin istiqomah dalam rangka menjalani menata jalan pulang. Yang mulia para wakil talqin khusus pemangku manaqib, ikhwan akhwat yang Allah muliakan yang hadir di sini, saya rasanya bermimpi ini karena sudah sekian tahun ini tidak bertemu.
dengan ikhwan-ikhwan, dengan saudara-saudara yang mungkin pada sekian tahun yang lalu itu pernah Pak ada satu peristiwa yang didongengkan tadi. Jadi tahun 2001 kalau tidak salah, waktu itu masih zaman Pak Nuriana di Madinah, di Mekah subuh-subuh ada yang memanggil nama saya, Kang Isep. Saya bilang malah yang memanggil Kang Isep ya pasti jelema nu wau. Pas saya tengok Pak Gubernur ternyata. Cing kasih puan eno, kadieu Kang. Apal tuh aya kejadian naon? Aya dulur Kang sudah dirawat di rumah sakit dulur urang gitu. Begitu sakaratul maut seluruh keluarga dikeluarkan. Si kuring ditoong. Pas ditoong teh. Ieu kan aku salin. Sampai sebegitu katanya orang mendakwahi kita untuk berobat. Saya minta bagaimana caranya di rumah sakit aya nu ngabimbing jelema di mana arek sakarat. Di rumah sakit bagaimana caranya ada orang yang membimbing ibadah para pasien. Karena itu kewajiban rumah sakit. Sebab mati su'ul khotimah itu adalah mati yang sangat merugikan dan menyakitkan. Sedangkan mati yang husnul khotimah adalah mati yang diharapkan. Itu awal mulanya. Akhirnya beliau meminta kepada saya, kumaha carana ieu urang ngalatih tenaga-tenaga anu bisa ngayonan para pasien dina bab ibadah gitu Pak. Akhirnya bikin proposal, bikin pelatihan, kasih ke gubernur, turunlah SK gubernur, maka ada muncul nama yang disebut dengan Warois. Warois teh singkatan perawat rohani Islam. Warois bukan dulurna waros lain. Warois. Gak apa. Wah, kita mendapatkan pertentangan yang sangat luar biasa. Saya mau membawa kawan-kawan ini praktek di satu rumah sakit, dicarekan Mbak. Apa-apaan ini sudah ada SOP-nya dan lain-lain. Nu nyarekan teh nu make kerudung. Akhirnya saya bilang, Ibu calik heula. Hari ibu teh Islam sanes, hari ibu rek modar mual sampai saya bilang begitu. Nih saya SK Gubernur, saya datang ke rumah sakit ini lain tumorojok tanpa harapan, kieu tah dongengna. Akhirnya teu percaya keneh wae, telepon Pak Gubernur, turun ke situ. Geuninganan kitu nya jelema mah jadi rek ngahormat teh kudu ningali heula saha ieu. Padahal Nabi mah teu kitu. Halo? Urang teh yang nurutan akhlak Nabi. Ai ka jelema arek ngahormat dipilih. Pernah ada satu kasus Rasulullah sedang di masjid itu. Begitu di masjid datang nu naik kuda apa di kajauhan. Kuda asup ke Masjid Nabawi, can aya lalangit kieu Pak. Poloho mawa kuda dicangcang di tiang Masjid Nabawi. Keun we ku nyangcang kuda di masjid. Kabayang teu? Pan anu mawa anjing ke masjid ini pantos rame kita. Ieu dicangcang beres nyangcang kecewean teh kieu Pak. Sayyidina Umar yang temperamental, masak bedog. Cek Umar ngajar teh apaleur ieu teh saha podaran aing ngajar Nabi Umar cicing heula bro keula. Ieu beda kicupna ieu kicup Cinangsi. Ieu teh kicup Cisompi buat apaleur sieun rek naon cicing rek naon cenah ieu jelema dongkap we Pak kadinya dongkap kadinya teh palaha poloho langsung dia bertanya mana nu ngaran Muhammad. Wah sadayana sok apa tos kieu Pak. Emang maneh rek naon? Kuring manggih dina kitab-kitab kuring nu ti heula bahwa bakal aya nabi akhir zaman ngaranna ieu cenah geus lahir di kota Mekah. Kuring hayang ningali keureut beungeut sopak awak pelatupana kira-kira kitu meureun. Lamun Yahudina urang Cinangsi. Saya tidak tahu bahasanya seperti apa. Saur Rasulullah kela. Lamun maneh geus kapanggih jeung Muhammad arek naon? Arek disidik-sidik heula. Nah, bisi cenah bisi bega. Bisi ngabohong.
Akhirna saur Kangjeng Nabi, "Hei Yahudi, calik ajeun bisi hayang apal nu ngaranna Muhammad, tah tingali ieu nu ngaranna Muhammad." Pas disidik-sidik, Allahu Akbar. Entong ningali sariring-riring dumadi sarengkat saparipolahna, ningali raraina oge anu tadi aya Nur Muhammadan. Langsung eta jelema sujud depruk syahadat Pak Dedi. Asyhadu an la ilaha illallah. Macet Nabi tadi era-era saya dina umat nu temperamental. Sugan cek Nabi teh tuh deuleu sia mun ku sia disabet huluna mah jadi eta syahadat. Teu era-era. Beda jeung urang mah pan aya jelema nu teu sarua tahiyatna deuleu si itu. Oh, saya mah bid'ah. Lain kieu atuh tah kuduna kieu. Juga nu geus kapanggih Nabi. Cenah yang nurutan akhlak Kangjeng. Tah ayeuna teh nuju seueur anu kitu teh dulur urang teh. Ieu aya 3 istilah nu diperdebatkeun. Hiji manakib, 2 muludan, 3 syirah nabawiyah. Anu 2 bid'ah ceuk si eta. Nah anu 2 manakib jeung muludan. Oh teh dituna. Nu bener mah kudu maca sirah nabawiyah. Teu bid'ah henteu. Ai sirah nabawiyah naon eusina? Sirah nabawiyah teh eusina sejarah Kangjeng Nabi. Ari muludan sejarah Kangjeng Nabi lain. Halo, ai manakib sejarah saha gitu. Janten naon tah? Sirah nabawiyah mah meunang. Muludan bid'ah. Eta mah jiga ngarukyah jeung ngajampe. Halo. Rukyah bahasa Arab. Lamun diterjemahkeun hartosna jampe. Ai ngajampe mah bid'ah, ai ngarukyah mah teu arti kume, Pak. Masya Allah. Makanya aduh sungguh sangat luar biasa. Dengan karomah pangaresa Abah, ini kita semua bisa berkumpul. Siapapun bisa ngumpul di sini. Yang penting setelah hari santri sampai sekarang kita tahu apa tugas pokok kita. Sabda mun jelema teu apal tugas pokok, nah cilaka. Ai tugas pokok jelema urang ningali we kana kitab tong bakal luhur teuing disebutna Minhajul Abidin. Eta Minhajul Abidin teh kieu dongengna Imam Ghazali teh ngeureunkeun kamampuhan akalna. Sabab Imam Ghazali pada waktu itu adalah seorang filosof. Ternyata dengan berpikir logis tidak semua masalah bisa diselesaikan. Bahkan banyak menyesatkan. Dubikeun ka beliau itu menyesal, ternyata beliau itu ijazah torekat ka adina. Imam Ghazali tukang ngeropea ieu, adina tukang ngeropea ieu. Naon ieu? Halo? Kira kudu sepakat heula, Pak. Bisa nyebut bujur tapi aya curugna ka dieu. Halo? Nu hiji tukang ngeropea kolbu, nu hiji tukang ngeropea akal. Kabuktosan Imam Ghazali jago ku akalna, tapi gak jadi hakim, tapi kangarang kitab filsafat. Tapi dia sendiri merasakan bahwa kemampuan akal itu ternyata banyak menyesatkan. Ibadahnya menjadi tidak benar. Akhirnya beliau bertanya kepada adiknya, mencek orang mah, "Dik, hari didinya tenang-tenang we hirup teh, padahal ke pandemi gitu." Lamun adina Imam Ghazali di Cinangsi, kamu pan seureunya zaman pandemi kemarin, wah jelema teh jiga leungit naon ya, Allah di kamana ke. Tah eta akhirnya adiknya memberitahu bahwa bukan satu-satunya. Apa? Ijazah Imam Ghazali diajar di harita sampai beliau itu menyesal dan lidahnya itu sampai mengalami kekeluhan yang luar biasa. Tuh bisa ngomong Pak, karena menyesal dia terlalu menggunakan ini. Akhirnya dari situ beliau mulai untuk berburu masuk kepada ngoropea bidang batin. Tidinya Imam Ghazali eureunkeun ieu beledak teh keluar ilmu ti dieu nu disebut mukasyafah. Awas sanes mukasyafah, awas. Santri mah arti disebut mukasyafah. Ari teu ngaji sapina atau apa? Eta mukasyafah teh muka anu 2 on setengah. Ku jelas wae. Kepercayaan we balik ti dieu ieu meulah apa panas. Di on 2 on setengah itu teh.
Muka syafa dibukakan oleh Allah, langsung ilmunya turun di pusat yang memiliki ilmu, keluarlah Ihya Ulumuddin. Bunyi ku jero-jero. Ai tos dikaluarkeun Ihya Ulumuddin loba jelema nu teu ngarti jero teuing jero rek. Nu tadina tina fikih anu logika teh yuk ka jero teuing. Akhirnya banyak yang tidak mengerti. Laporan dari berbagai penjuru, imam jero teuing mun ceuk urang mah eta. Kudu aya tuh dijembatani eta. Masalah bab ibadah teh penting dan tugas jelema teh ibadah. Kumaha cek Imam Ghazali. Nah, inilah kitab terakhir yang dia karang, itulah Minhajul Abidin. Minhajul Abidin itu jembatan. Jembatan antara ieu jeung ieu. Jembatan antara lahir jeung batin da jelema teh punten aya ahli sufi menjebatkan manusia itu adalah makhluk hayyun fid daroen. Halo, ai urang mah mun ngaji sakinah baheula disebut hayyun fid daroen teh pasti karena kodok. Tong dahar kodok sia haram nah hayyun fid daroen. Hewan anu hirup di dua alam. Emang jelema teh hirup di dua alam, hirup di dua alam atuh jiga kodok. Emangnya da eueuh kodok nu jiga jelema, ngan lamun jelema jiga kodok aya. Halo? Halo? Nah, jiga kodok si eta mah kahandap lincah ka gigir nyiku ka luhur ngaletak. Nah, jiga kodok nu kitu teh, ngan awakna we jelema. Nah, tuh ajengan bet kitu, heueuh si eta mah ngajina teh ngan awak hungkul, ai batinna teu diaji. Tuh ceuk Imam Ghazali mantakan penting sing apa tuh karena tugas manusia. Tugas pokok kita itu apa? Jawabannya tugas pokok hidup manusia adalah ibadah, titik. Ngan kareteg ibadah cek Imam Ghazali punten. Ternyata eta teh lahir ka hayang jelema eta. Mata ulah beranggapan urang ka dieu teh ka hayang urang lain. Eta teh pertolongan Allah. Mata sok dibaca geuning duana eta. Allahumma a'inni 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Urang teh ka dieu teh hayang salat, hayang soleh, hayang bener, itu teh kareteg ibadah. Dan itu bukan karena kita. Itu ternyata kareteg ibadah itu dari Allah. Bagaimana kareteg ibadah itu sampai kepada batin manusia? Ternyata kareteg ibadah itu punten disiarkan oleh Allah dari langit dalam bentuk pancaran gelombang. Maka Imam Ghazali nyebatkan min khotrotin samawiyatin, tina bangsa gelombang langit. Abu diibaratkan makia itulah mete seueur ngahulang jelema mapan ulang lagi tong serius teh Pak bisi teh kolot. Pan ilmu dengan dua, hiji ilmu awet ngora, nu kadua ilmu awet kolot. Ari bapa arek nganut anu mana? Kumaha amal-amalan. Pan aya budak kokoloteun, aya kolot budakeun. Halo? Halo? Aya ciri budak naon? Halo? Nyusu kene. Halo? Halo? Nah, becereuring. Ya bae atuh dah halal eta. Ngarayahna we teu bisa disapi, ibu eta mah. Dibeureumman oge, dicengekan oge pun dicuci heula geus. Halo? Matak aya budak rek nen teh jadi. Nah, bau rokok. Halo? Halo? Itu seperti gelombang ibarat siaran televisi yang dipancarkan dari stasiun pemancar. Wah, ke seluruh penjuru. Tapi punten, eta gelombang siaran televisi teu katangkep kabeh ku TV ibu masing-masing. Bahkan katangkepna teh beda-beda. TV sarua TV na, kabel sarua kabelna, punten gambar sarua gamarna. Nah, ari nu euceuk mah punten nu kaluar teh sireum hungkul. Nah, ari nu euceuk mah lobaan, ari nu ieu mah hitam putih, nu ieu mah aya siaran ti Eropah ti mana? Naon nu ngabedakeun nu nangkep gelombangna? Jawabanana antenna. Anu tatangga mah punten antenna teh lain PF goceng. Anu juga katel teh mah beunong. Antena paraborai. Ai di lemur mah padu ngabelenong wae, matak ningali katel di dapur gede. Pasangkeun di luhur make kabel dan teu make elmu sih. Atuh keluar teh punten siaran ti kahyangan. Halo. Jadi katangkep
urang eta nu namina antena teh naon? Kolbu. Cek atuh kolbuna. Nah ieu teh antena na teh geus karahaan boah geus pegat. Nah antena na teh teu tepat. Nah eta siaran gelombang hidayah ti Allah keur hayang ibadah. Nah betul katangkep kapangi ayeuna mah berarti ada masalah dalam antena. Halo? Ada ya jempling nunutan. Jadi pendirian sama dia mah aya kan untuk bela diri tunggul. Dikira teh dikira hobi bah. Bajarkeun buku muntir sing goreng lalai barijil. Bajarkeun tunggul teh dikir sing goreng keulai barijil. Ade. Apa? Jadi teka tangkep teh ku eta kolbuna atuh tah gitu. Eta teh kumaha ta cara nur eta asup kana kolbu? Eta nu kudu ditapakuran. Mata tong kaget dulur urang hirupna hanapeun corong masjid tapi si eta teu pernah ngambek sajadah, teu pernah ngambek seungitna masjid. Kagenting luhureun bumi. Nah, berarti siaran itu tidak tertangkap kumaha. Hare-hare we eta. Tapi kan gaya seueur nu sapertos gitu, seueur. Di pendopo wali kota itu ada tema tadi kunci untuk meneladani Nabi. Teu kudu diteladani dan Nabi mah geus jelas uswatun dijamin ku Quran wa innaka la'ala khuluqin azim di ditu oge nganaha eta Nabi bet teu asup kana eta jelema jawabanana da pantokna teu apaleun cara mukana. Naon pantokna? Kolbu. Kajeunting di dogeran kudu mika contoh mika cinta kana Nabi. Ari lawangna teu apal mah da teu apal kana lawang mah tupan bapak ge geuningan blues plos kali itu ka dieu. Halo. Sekarang kudu ling krosak. Warung aku berapa? Nah, ini yang jadi masalah. Makanya kemudian Imam Ghazali membagi ibadah itu ada dua. Awas. Dan jelema teh hayun fid daroen hirup di dua alam. Alam jismani nu ieu awas sanes jasmani. Jasmani mah baladna jas hujan. Jadi lamun neangan dina kamus lisanul arabi jasmaniun moal kapangi nu aya jismaniyun. Awas. Jismani hiji ta nu kadua alam rohani. Engke beh ditu nama alam rohani aya dua, aya alam nafsani, aya alam ruh. Naon eta? Engke we mun ka dieu deui. Ayeuna mah urang tingali heula. Ieu ibadah ge aya dua, aya ibadah zahir, aya ibadah batin. Ya kami mitian tina minhajul abidin. Naon ajengan ibadah zahir? Ibadah zahir teh nyaeta ibadah anu katingali ku soca. Awas. Aya hitunganana mun ungked-ungkedan katingali ngungkedna, kauger ku waktu, kauger ku tempat. Di mana eta ayatna ibadah zahir? Ayatna dina rukun Islam anu 5 disebut oge ibadah syariat. Eta ibadah zahir. Mana contohnya? Sahadat, salat, zakat, puasa, haji. Ibadah zahir disebutna ibadah syariat. Nah, apa disebut ibadah zahir? Sabab katingali ku soca. Aya hitunganana, aya mun lohor, aya rakaatna. Mun asar, aya hitunganana kudu kadinya yang hareupna. Lamun haji, wayahna kudu ka Mekah. Lamun teu ka Mekah teu jadi, dumeh gugurilingan ayeuna di Mekah pas tawaf teh nu digurilingan teh batu. Atuh ayeuna keur pandemina bet capek-capek ka ditu urang ka Borobudur we umrohna. Nah, sarua ngurilingan batu teu bisa. Bulan puasa mumpung keur nyalse sugan arek ayeuna teu bisa. Bulan haji keur kosong ayeuna sugan di Cinangsi mah ngabri ka ditu. Nah, ieu jamaah haji. Nah, mumpung keur kosong Mekahna teu bisa ibadah syariat mah ditamahan bid'ah dikurangi tidak sah. Awas. Halo? Ajengan aya ilmuna aya. Naon ilmuna? Ilmu syariat. Syariat keur ngurus ibadah zahir. Ari ibadah zahir naon alatna? Awak jelema. Naon ilmuna? Fikih. Jadi fikih mah keur ngurus awak. Awas. Mata
fikih mah hukumna fahkum bil dhawahir wala tahkum bis sarair. Ngahukum anu nyata we naon awak jelema. Halo? Kumaha tuh ajengan menang urang teu ibadah syariat menang asal geus teu boga awak. Halo? Cek satu menang asal geus teu boga mantap tenan geus tinggal roh teu kudu ibadah dohir teu. Ngan awas ilmu syariat nyaeta dohirna ilmu fikih teh ngagaduhan karakter jeung makom atawa darajat. Darajatna ilmu fikih teh nyaeta taklif teh hartosna membebani dan memaksa. Maka hukum fikih selalu berkisar di antara 5. Kahiji mubah tadi tengah-tengah, lamun ngabubrag saeutik ka hanap makruh berenang, kabeh dituna jadi haram. Naik saeutik ka luhur jadi sunnah, ka luhur teuing jadi wajib. Eta we hukum syariat fikih mah. Mata lamun aya kiai anu nyebutkeun eta bid'ah, eta haram, eta sunnah, eta makruh, berarti nu dianggo paradigma ilmu fikih, paradigma ilmu syariat. Hukumna maksa, mata tong kaget diajar fikih mah dipaksa bapak teh. Jelema nu kapaksa disebut mukallaf. Halo? Mata aya jelema nu geus salat teh kada kok tarang punten, tapi ngarasa kapaksa keneh dumeh sieun ku siksaan. Keur wae apa lagi ilmu fikih sih eta mah fikih mah kitu. Lamun teu ngancam lain ilmu syariat, lamun teu ngabibita lain ilmu syariat. Matak dibibita sok lamun hayang bidadari. Halo? Man bidadari we cek awewe teh aya bidadara teu kabagehan kitu. Aing mah kabogoh teu boga ada jomblo. Halo? Beda kiceupna nu jomblo jeung nu laku mah. Itulah karakter ilmu syariat. Aina orang tanya, hari bapak atuh ibadah hayang dibibita wae. Halo? Hari bapak atuh ibadah kudu dikukuprak wae nu sieun ku neraka. Kalau Islam itu hanya ibadah syariat, halo? Apakah itu hanya atau hanya itu? Balikan deui. Dia 9:30 soal. Kabuleur. Apakah Islam hanya itu atau itu? Ari bapana teh ngan ceuli unggul atau ceuli bagian di bapak gitu. Padahal disebut bapak teh sabeuleu geunyeurna, ti luhur saujung rambut, jeung totomena. Dihandap saya pas dambal jeung roromeheunana, ti gigir sagiling cingir jeung tai kukueunana. Di tengah saya aya. Anu penting mah tengahna. Mata kawin teh kudu boga syarat eueuh. Kalau Islam hanya sekedar itu, atuh cek Imam Ghazali moal aya ibadah anu kadua. Ibadah anu kadua disebat ibadah batin. Awas. Ibadah batin mah sauwihna tina ibadah zahir. Lamun ibadah zahir alatna awak, maka ibadah batin mah alatna teh roh. Awas. Nu kadua ciri ibadah batin teu aya hitunganana, teu kauger ku waktu, teu kauger ku tempat, alatna roh. Ukuranana lain sah dan tidak sah, tapi ukuranana tepi teu ka Allah disebutna wusul. Ukuranana ieu ibadah makbul atawa mardud, eta ibadah batin namina. Mana contoh ibadah batin? Sabar, ikhlas, tawakal, zikir, tawadhu, eta ibadah batin. Mana cirina? Dua-duana eta ibadah nasna tina Quran dalam bentuk fi'il amar. Salat ibadah zahir bentukna fi'il amar. Aqimis shalah. Cek ahli usul, setiap bentuk fi'il amar pasti hukum konsekuensina wajib. Mata urang apal salat wajib lain tina cek Quran as-sholatu wajibun. Wah manggih si ayat oge sok mesin dikorehan ge eueuh. Nah atuh ajengan
bet bisa hukumna jadi wajib eta pentingna ilmu alat ilmu nahu jeung sorok tapi genka bisa nasri tina kecap akin koma yakumu kum pan santri sok itu nih segala di asri duro bayar ribu drum band betul aya dari salakaya seluku sasalakai masdar pan anu sok ngenan tasawuf ka disebutna teh ahli suluk ternyata suluk teh tina kecap salakaya seluku masdar teh sasalakai sok eta mah cek Imam Ghazali ka harti akimi sholatu tiba alaikumusiyam wa atimul hajja wal umrah aya dina rukun Islam berarti eta parentah kana ibadah syariat hukumnya wajib. Ieu cek Imam Ghazali aya hiji deui anu parentah kana ibadah batin mana sabar wasbir nafsaka fatawakkal 'ala Allah ittaqillah wadhkur rabbaka so itu bentuk dilamar dan itu perintah ibadah. Ieu perintah ibadah naon Imam Ghazali cek Imam Ghazali eta perintah ibadah batin. Nah disebut perintah ibadah batin urang kunci we ku urang da ibadah lahir mah tadi ge aya hitunganana aya jamna ayeuna aya parentah wasbir pek sabar anjeun aya hitunganana teu dongkap ka pangarsa kiai abdi teh bade sabar kedah sabar rakaatnya pernah teu halo tepat tenang kiai abdi bade ikhlas dupi ikhlas tabung sabaraha nu kitu patut cek Imam Ghazali eta teh ibadah ba tarajul teh ayat ya ayyuhalladzina amanu udzurullaha dzikran katsira hei jelema nu boga iman matak nyitah dikir teh kanu boga iman berarti anu dikir anu boga anu tara dikir anu gitu eta kecap dikir direndetkeun wae jeung iman jeung mikir teh kudu loba sing mikir atuh bro eta ibadah dikir teh parentah bentukna aman wajib ngan ieu ibadah batin cek Imam Ghazali atuh bro tong diwilah-wilah da kabeh oge tina Quran ieu mah ari aqimi shalah disebutna wajib dumeh ibadah zahir ari wadkur eta asa teh wajib padahal eta teh ibadah batin bentukna ge sarua teh diwilah-wilah berarti urang ngawilah-wilah Quran halo jeung cek Imam Ghazali ulah enteng maneh kana ibadah batin sabab loba ibadah zahir ibadah syariat anu rusak ku sabab teu diurus ibadah batinna catet bapak salat tapi ria cek pikir sah salatna di mata Allah diterima teu bapak haji ulak-balik kukurilingan datang ka dieu punten memeh datang bapak kan umroh tapi di dieu teh geus di posting alhamdulillah saya sudah tawaf 7 kali foto posting beak sia ta pahala banyak ibadah zahir yang rusak karena ibadah batinnya tidak diurus maka ibadah zahir itu rawan oleh berbagai hal yang membuat pahalanya itu tidak ada. Bapak teh sieun ku kalimah hadis tiga model kieu. Banyak orang yang sholat tapi sholatnya tidak mencegah dia dari perbuatan ya. Kan akimis sholat inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Cek rumus Quran sholat anjeun sabab moal aya ibadah anu langsung efek tina eta ibadah ngajagaan maneh tina pagawean doraka nu disebut fahsya jeung munkar. Naon ari paksa mah doraka ngan doraka na teh soranganeun. Naon ari munkar mah pagawean doraka ngan dosana teh lain keur manehna hungkul urang ge kabagean. Jika jelema korupsi munkar. Korupsi teh sabenerna mah jelema nu teu bisa mengendalikan diri dari nafsu makan itu pak korupsi. Akhirnya segala dimakan, aspal dimakan, beton dimakan, jalan aspal dilegleg ku si eta. Tapi nah aya jelema salat
tapi dorakana ngeureuyeuh kamana bagi salatna nah hatur anu salah belebuk jelema nyebatkeun gitu. Berarti aya salat anu ceuk fikih sah, tapi ceuk ibadah batinna aya naon nu ngaruksa kana pahala ieu ibadah syariat. Mata cek Imam Ghazali penganggap enteng maneh loba ibadah syariat anu ruksa ku sabab ibadah hakikatna teu diurus. Ajengan apalda di ibadah syariat aya ilmuna, aya naon ilmu fikih. Ngan fikih mah ngaropeana teh kana awas. Hukumna sah dan tidak sah. Ari jelema apan aya batinna, aya ilmu keur ngaropea batin, aya disebutna fikih batin. Halo? Ibu? Halo? Kosokna batin? Halo? Ayo geura diceukna. Fikih kolbu. Ngan lamun disebut tasawuf, awas mimiti ya. Lamun disebut tasawuf kan diri gini bah. Tapi lamun disebut fikih hate mah henteu. Eta teh jiga nu tadi ari di ruqyah babina, ari di jampe mah naon tadi ari di ruqyah mah sunah, ari di jampe mah. Nah hanya bisa gitu. Apa yang menyebabkan sampai sekarang orang alergi terhadap tasawuf? Eta jeung naon bedana tasawuf jeung tarekat eta. Tasawuf mah ilmuna awal, tarekat mah lembaganya yang mempraktekkan ilmu itu. Ilmuna naon? Ilmu tasawuf di mana? Dicokot ku para sahabat tina perilaku akhlak Nabi anu ngajaga kana kasucian batin kolbu jeung jiwana. Eta inti ilmu tasawuf. Dengan pantasawuf mah bid'ah, emang fikih teu bid'ah. Alah, kabeh ilmu bid'ah sabab zaman Nabi ilmu fikih, ilmu tafsir, ilmu mustalah hadis, pek panggihan dina sajarah, berarti ilmu mah kabeh ge bid'ah. Nah, ari tasawuf ge bid'ahkeun ari fikih henteu teu kahati ku kembek. Mata lamun jelema ngaji fikih wungkul, punten nu diurus teh nu dohir we. Ai jelema batinna moal diurus. Tuh, Pak. Aya fikih batin, aya ngaranna tasawuf. Nah, atuh jelema ayeuna anti ku tasawuf jeung tarekat. Itulah pekerjaan penjajah. Dan itu berhasil. Keur berhasil emang aya jelema nu edan gara-gara cenah ngalap ilmu tasawuf jeung tarekat. Tonton torekatan sia eta geus kudu 40 tahun tuh tetangga ge tepikeun ka gelo nah jadi gelo. Kenapa Pak? Tasawuf itu sangat antipati penjajah terhadap tasawuf karena punten untuk Indonesia setelah Sultan Agung Mataram kalah tidak berhasil mengusir penjajah Belanda dan Portugis di Batavia, maka pertahanan umat Islam di Pulau Jawa hancur semua, dijajah oleh penjajah. Dari sejak itulah maka Indonesia dijajah sampai 350 tahun. Di Sultan Agung Mataram eleh gara-gara eta. Di mana? Di Jakarta. Belanda terus-terusan ka dieu 350 tahun di harita urang dijajah. Dalam masa penjajahan itu ternyata khususnya Belanda mendapatkan perlawanan yang luar biasa. Nu ngaralawanana teh ternyata orang-orang ahli torekat. Eta masalah. Di urang hungkul lain. Di Afrika tuh ngeberontak awalana ke Inggris. Karena Afrika itu dijajah oleh Inggris. Siapa yang melawan? Torekat Sanusia. Di India ada torekat Bektashi. Di Indonesia Sarwan. So, orang Hakmaliyah, orang Sadiliyah, orang Satoriyah, orang Naksabandiyah, orang Qadiriyah, itu orang-orang torekat semua. Siapa yang namanya Pangeran Diponegoro? So, Qadiriyah, Naksabandiyah. Siapa wakil presiden Indonesia pertama? Halo? Muhammad? Apa torekatnya naon? Qadiriyah, Khalidiyah. Matakan Belanda sangat mewaspadai. Goblok ya orang-orang torekat. Nah, teu sieun dipedil sia eta mah, teu sieun paeh. Nah,
rasana paeh teh amis eta. Matak lamun aya ahli torekat jejerih keneh ku paeh keke. Jika kamari ai ku kopensiun ari ku Allah henteu. Allah. Itu yang menyebabkan. Maka akhirnya ini hebatnya Belanda, dia membuat tandingan. Yang tandingan itu ternyata diperankan untuk menjadi aliran-aliran yang menyesatkan. Itu Belanda. Sampai pada akhirnya masyarakat terpengaruh. Padahal masih etama dititah ngaranna teori divide et impera, tapi teori food getter, memancing harimau dengan harimau. Gitu sih eta. Supaya torekat goreng, nyieun we ge mah torekatan. Turutan qadiriyah kieu, naqsabandiyah kieu, sakoriyah kieu. Tapi si eta jadi ngaco. Gampang kan dulu teh. Tuh, letakkan ge cik aing oge tong torekatan sia. Nyaho teh torekat teh ceulik torek si eta cengkatan kitu si eta. Nah, huntingan itu tukang kawin ya acakan itu kan ini yang harus kita waspadai. Makanya ditindas betul kan, diwaspadai betul supaya tidak bangkit lagi dah sieun atuh si eta. Itu Pak yang menyebabkan. Hanya kata Imam Ghazali balik deui kanu tadi jam 10. Halo. Jeung Imam Ghazali, kalau begitu antara perintah ibadah hakikat dengan syariat tidak boleh dipisahkan, sebab dua-duanya sama-sama wajib perintah dari Al-Quran. Dan kenyataannya manusia itu memiliki lahir dan batin. Keur ngurus lahir fikih, keur ngurus batin fikih batin. Kok disebut tasawuf kali antik mah. Tasawuf. Awas. Ditinggalkan salah satunya kopong Pak. Kenapa? Barang siapa man tafaqaha walam yatasawwafa faqad tanasaqqa, kata Imam Ghazali. Saha jelema nu diajar fikih tapi teu diajar tasawuf, pasti ieu jelema fasik. Fasik teh seharusna, tapi salah satu artinya adalah bengkok. Tapi pagaweanana ngalalempeng batur kitu ahli fikih mah. Matak di urang aya alat mebel disebut fasekon. Si eta mah bentukna teh bengkung, tapi ka batur pagawean ngalalempeng sokra. Eta pagawean si eta. Salah sia salat teh juga nabi tah. Kudu mah kieu tah juga nabi bidah sia kituan teh. Ai manehna ngomong ge rungsep. Halo, salat ukur dina pinggir, salat kan ukur tapi kana sajadah, sedekah kan ukur tapi kana kalopa. Umrah kan ukur kukurilingan, balik ka dieu rungsep kene, ka mana brau hasil salatna. Teh sia eta mah kitu dan nu diajina pikir hungkul. Atuh lamun kitu mah ajengan urang ngaji we tasawuf hungkul, teu meunang cek Imam Ghazali, man tasawwafa walam yatafaqaha faqad tasandaqa. Saha nu diajar tasawuf tapi teu diajar fikih. Punten pasti jadi zindik. Apa itu zindik? Zindik teh kumahanya? Ibu bapak tadi di ditu aya cau. Ngan cau teh eueuh cangkangan ngagoler sisi jalan rek di dahar moal. Sabab eueuh aya awewe eueuh cangkangan. Geulis. Arek mengkol ka wangun reja ka ditu. Dicokot mah. Ieu mah di luar lain di kamar, Pak. Ai di kamar mah teu naon, ulah make cangkang di kamar mah. Halo. Tak zindik teh gitu. Zindik itu apa? Itulah yang disebut dengan kebatinan. Jul syariat digugulung hakikat. Waspada, itu bukan tasawuf. Bukan ieu jadi fitnah teh. Tapi bahasa nama ngeunah. Kieu bahasana. Ini logika yang harus dipikirkan. Keur naon sia wudu? Nya keur ngabersihan najis. Supaya naon? Supaya salatna sah. Kurang cek si eta, kurang ditanya, maneh kina bersih, beungeutna bersih, tapi hatena kotor, ibadah sia ditarima moal. Nu bodoh mah pasti heueuh nya atuh keur naon sia mending jiga urang, nu penting mah bersih hate, bersih hate si eta. Halo. Kalau mah teu kudu ungkug-ungkugan jiga kitu atuh. Nanaon? Nabi ge salatna teh pan geus 40 tahun. Akang sabaraha? Nyata kakara 37 tahun. 3 tahun deui. Kakara 1 tahun modar. Ini yang disebut menyesatkan itu. Makanya kata
Ghazali waspada, yang dohir dengan yang batin jangan pernah dipisahkan. Moal aya jelema pang ahli batinna iwati Kangjeng Nabi sok. Tapi Rasulullah yang kebatinannya luar biasa sampai mikraj ruh kunsinya sampai di hadapan ilahi, teu pernah ninggalkeun ibadah syariat, dugikeun ka ratusan rakaat netepan sunatna, dugikeun ka sampeana bareng ku seueur teuing salat. Urang mah teu salat ku sabab sampean beda saeutik. Aduh. Makanya punten dalam hadarah kita punten tah hadarah ka sabaraha ila hadrati jami'i a'immatil mujtahidin wa muqallidina fid dini. Ada yang disebut wasufiyil muhaqqiqin. Eta sufi bener ya, eta sufi anu teu moloconkeun syariatna. Bahkan begitu masuk tarekat, dia itu ibadahnya itu sungguh sangat luar biasa, terutama ibadah nafilahnya. Naon ibadah nafilah? Ibadah tambahan. Naon tak? Salat sunat. Da salat sunat mah memeh Isra Mi'raj geus aya. Kala. Nu bener anjeungan atuh heueuh. Ai Rasulullah pan di Isra di Mi'rajkeun kan ka Baitul Maqdis heula. Di tiap tempat ada berapa tempat tuh yang disinggahi oleh Rasulullah. Di dinya Rasulullah salat. Halo? Salat mana? Terus imaman para nabi. Ayo. Panjang Isra Mi'raj oge. Nu kadua, cek Allah. Orang yang ingin dekat kepadaku adalah orang yang banyak ibadah tambahannya. Da urang jeung Nabi ge salat lohor sarua 4 rakaat, asar 4 rakaat, maghrib 3, Nabi sami. Naon atuh nu ngabedakeun? Eta ibadah nafilah, ibadah tambahannya itu ngancan ka orek. Urang teh. Mata begitu asup torekat aneh. Kalau ada orang masuk torekat malah ibadahnya jadi lale. Teu ka hatiku Kumu jelema. Di situ kita akan menemukan ti subuh ka magrib memeh salat isyraq teh aya naon heula di dinya, beres salat isyraq aya naon. Bapak pernah teu mikiran aya jelema nu disiksa di alam kubur karena punten teu api cecek wokna. Pakai cecek heula. Arek kumangi para tanana eta. Lalaki mah gampang dicekelan dia oke punten di botolan aqua oke moal kacawara ke cewer. Ari awewe pan punten lamun tohareuna teu bener tah taros tah punten guru yo. Guru di ajaran ibadah toharoh kumaha cara ngaropeah pasien. So anu pasien teh geus teu bisa nanahawan tapi hayang salat. Kumaha nyolatkeun pasien anu ieu geus remuk. Aya jelema nu kabeuleuh Pak, ieu mah punten digit, nu ieu kicup tapi hayang salat. Sok kumaha tah ngibadahan pasien anu kitu? Kumaha pasien anu ngocor wae? Kumaha pasien anu geus teu utek-utek acan tinggal panon ku sabab S3? Stres, stroke, selesai. Halo? Diajaran dan begitu. Itu baru ibadah dohir Pak. Dan itu banyak. Maka ada yang disebut sholat kafaratul baul. Kafaratul baul itu kifarat untuk mengkifarati, menutup kelalaian kita dalam bertoharo. Sablamun ayeuna toharona teu bener, kusabab kotor aya najis, wuduna teu sah. Di mana wuduna teu sah, salat ge teu sah. Mikir teu bau. Dina tarekat aya kapanggih, aya salat birrul walidain, ada salat sunat isya dan seterusnya. Maka jelema makin bener ngamalkeun tarekatna, tingali ibadahna kuduna kitu. Itulah tarekat yang benar disebut sufi muhaq. Itu tidak boleh dipisahkan. Jadi yang benar yang mana? Man tafaqaha wa tasawwafa faqad tahaqqaqa. Barang siapa yang belajar fikih lalu juga tasawuf, itulah yang benar. Maka dua hal ini tidak boleh dipisahkan. Munur Bapak, lamun aya jelema ngaku ahli tarekat tapi ternyata ibadah syariat nalalai, kajenting sakti 7 lapis langit. Munur Pak, bisa terjebak karena kebatinan. Kecuali ibu arek ngabatin teh. Batinan mah ulah. Halo, gitu Pak, tarekat teh.
lamun eta geus tepi ka dinya berarti naon ieu ngoropea ieu tada intina mah jelema teh ieu mata alam ge engge dua lamun ayeuna jelema aya alam dohir jeung alam batin teh aya dua disebut alam nafsani nu kadua alam ruhani. Alam nafsani nyaeta alam anu ayana dina mastaka latifahna wadah nafsuna aya dua disebut latifatun nafsi dan latifahul jasad. Eta kanang nafsu hungkul didinya ayana amarah punten didinya ayana hiri dengki jahil kaniaya matak lamun aya kiai jago ngaji kitabna punten jago ayeuna bahsul masailna tapi teu boga hate berarti ngajina di dia hungkul can asup ke alam rohna dalam geus asup kana alam rohna mah moal kitu. Naon disebut alam roh disebutna alamul amri ieu mah alamul khalqi. Matak lamun jelema ngagunakeun ieu lieur Pak. Jika Imam Ghazali tadi Imam Ghazali ge teuleum kadinya naon nu bisa minahkeun tina alamul khalqi ka alamul amri eueuh deui iwalti pikir. Jika ayat itu tadi laqad kana lakum bi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Hade ayat qad kana lakum bi rasulillahi uswatun hasanah geus pasti nabi mah uswatun hasanah mantana diteruskeun ayat teh geus saha liman kana hiji yarjullaha nu kadua wal yaumal akhir nu katilu wa dzakarallaha katsira. Moal bisa yarju, moal bisa sadarkan yaumal akhir, lamun teu kuncina wa dzakarallaha katsira. Matak lamun hayang apa kunci ayat eta ngaji hakikat atuh, dah hakikat masuk di tukang. Mun di tukang dzakarallahna heula bahas. Ai dzakarallaha keur naon? Keur ngaberesihan qalbu. Dah qalbu mah moal bisa diberesihan ku naon? Iwati ku dzikir. Tarojole hadis likulli syai'in siqalah wa siqalatul qalbi adzikri. Segala sesuatu ada alat pembersihnya. Pembersih hate punten sanes ku cleaner. Awas. Lain ku sabun. Bapak yang kebersihan hate balik di dieu kocok. Bapak naon eta rinso di kadinyakeun. Kebersihan hate cik si paisah ke modar atuh. Tarojol kadituna ala bizikrillah tatmainnul qulub geus ku dikir deui wae tenangna hate. Lamun kieu mah dalilna teh ala biduit tatmainnul qulub. Nah. Teu deh ku dikir. Jelema rek paeh man qala akhiru kalamihi la ilaha illallah. Dah hola? Teu eta nu husnul khotimah. Sedangkan ayat keterangan yang menyatakan man asya ala sayyid famata alaihi. Orang yang kebiasaan hidupnya seperti itu, matinya dalam keadaan seperti itu. Mata tong kaget, lamun keur sakarat tukang nguseup, moal mikir nu kaluar, pasti eta kroto sakaratna teh eta. Halo. Aja lemah ai mah ta la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah teu digulik jeung teu dibiasakeun. Mimpi kali kumata dengan cara ngaropea la ilaha illallah gitu ya lamun ka dieu ayeuna mah bisa tengah sabar. Moga-moga urang sadayana kalawan karomah pamirsa Abah urang sadayana paparin keneh kesempatan keur ngaropea alam batin urang dan nu bakal balik mangke alam batin. Urang teh ceuk bahasa suluk mah sing ngarasa pinah alam. Hirup di dunia keneh alamna geus di surga. Surgana geus diturunkeun di dunia. Terang surga kasur anu lega teh. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ftah lana bi futuhil arifin warzuqna ladzatan ladzi wajhikal karim wa syauqa bil ta'ik. Allahumma tsabbitna fil iman wa tsabbitna fil islam wa tsabbitna fil ihsan wa tsabbitna fit tauhid wa tsabbitna fil ma'rifah wa tsabbitna bil qouli tsabitu la ilaha illallah min dari dunya ila daril akhirah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan urang sadayana dipaparin keneh kasempatan kanggo ngaropea alam batin urang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Iya karena alhamdulillah mutiara ilmu partos keluar dan sadayana di pengersa Pak Kiai kau pencerahan kangguran sadayana simpuri seketik kurang meningkatkan pemahaman sok diaos ku sadayana dina tiap-tiap bulan Maulid dina surat Al-Ahzab lakon kana lakum fi rasulillahi uswatun. Nah, namanya tidak dia aku kiai. Itu na ayat 5 yang tulau. Walau kasih terakhir. Nah, ada orang di peningkatan pemangkir. Gusti Allah ngadawu kelakon kana fi rasulillahi tapi nabi catat ditingkatkan pemahaman. Mari pemahaman orang secara umumnya nu disebut rasul itu adalah para nabi. Padahal tidak itu. Mata kalimat lagi lakon kana lakum pi rasul ai rasul teh utusan Allah. Utusan Allah mah tetamat tepikan kana nabi terus sampai kiamatnya masih ada utusan Allah. Cuman yang gak ada nama. Nabi mah tamat sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi tidak lagi nabi serta nabi. Rasul mah terus ada. Kadina bukan nabi tapi siapa? Wali yang mursidata. Tingkatkan pemahamannya. Bilih anu masih orang apa terus teh nabi nabi atuh. Langsung sampai Nabi Muhammad tidak ada rasul lagi. Rek sana nganterkeun urang sampai ke Allah. Nah, malam ini satu tadi kali ke pemirsa kiai sok kata tina ayat eta bae. Jadi lakon kana lakum fi rasul uswatun hasanah. Jadi rasul itu utusan Allah. Ari utusan Allah sanes nabi unggul. Nabi mah selesai sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi tidak boleh lagi ada yang ngaku nabi setelah Nabi Muhammad selesai. Tapi utusan Allah selalu ada. Ngan anu benten levelna. Di zaman Nabi mah levelnya Nabi, akhirnya setelah Nabi mah waliyam mursila. Siapa itu? Adalah pewaris Nabi. Menang warisan Nabi kene teh, warisan Nabi. Yang pada saat sekarang adalah maaf, di Thariqah Qadiriyah Naksabandiyah, Syekh Muhammad Abdul Ghos masuk itulah Rasulillah. Di TIN pondok pesantren Suryalaya. Kalau Thariqah yang lain ya itulah. Rasulnya itu di Thariqah misalkan Thariqah Tijaniyah, mursyidnya itu. Thariqah Husainiyah ya itulah. Ialah Rasulillah, utusan Allah untuk menyampaikan ke umat-umat. Nah, di dalam hal ini orang matos di dalam Thariqah Qadiriyah Naksabandiyah, Thariqah yang paling utama. Kenapa? Yang dibacanya kalimat paling agung. Kalimatnya la ilaha illallah. Rajana dikir, rajana kalimat dipaparikeun ku Syekh Mursyid ke pangarsa baosna dikirna paling agung, rajana dikir. Sholawat lagi rajana sholawat tadi Hasim. Allahumma sholli ala nabiyil hasimi. Terus dia ngalaksanakeun amalian lagi paling agung kudu awal waktu. Bala ngangke-ngke dur cong dibimbing ku Syekh Mursyid. Rasulullah teh Syekh Mursyid teh yakinin di Rasulullah teh upik kapungkur dibuatkeun Rasul teh pasti nabi. Pasti Muhammad. Nah, sekarang mah tingkatkan pemahaman. Bukan hanya sampai Nabi Muhammad Rasulullah, sampai kapanpun dunia masih ada sampai apa pasti Rasul Allah dicetak Allah. Cuman yang lain yang apa yang beda level. Kalau dulu mah levelnya Nabi, sekarang mah wali yang mursyid. Maka Kangjeng Nabi sebelum berpulang bersabda dulu, alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin. Ikuti perjalanan aku dan perjalanan khalifah-khalifah yang mendapat petunjuk. Idak tadaitum tadaitum, di mana Anda mengikuti pasti akan selamat. Nah, ini penting. Ayat kalimat solu kamaro itu mau diusoli
itu Nabi di hadapan para sahabat. Ya sahabat nu ningali salatan Nabi. Lamun ayeuna dipake keneh, sallu kalau temu salat seperti salat kami. Kira apa ngirim Nabi? Tidak boleh pakai, bukan tidak boleh pakai, tapi dipikir oleh kita. Siapa yang sekarang sholatnya seperti Nabi? Ya yang mendapat warisan Nabi. Itu siapa? Ya mursyid lagi. Maka punten di TKN kita tidak membahas yang lain-lain. Di TKN pengarsa Abah sekarang. Pengarsa Abah nyontok sholatnya siapa? Mursyid sebelumnya Abah Anom. Abah Anom nyontok lagi. Ada mursyid sebelumnya apa? Sepuh. Abah Sepuh nyontok lagi sholatnya. Sholat siapa? Sholat Syekh Tolha. Sholat Tolha nyontok lagi siapa? Seperti Sampas. Terus sampai ke sana sebelum Qadir Jailani, sampai ke sana ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Orang yang terang salat Rasul, lihat sholat apa? Simpuri, alhamdulillah kan sering di belakang. Enak pengen sahabat sudah mundur di belakang. Enak bapak-bapak ibu-ibu yang terang para sahabat sulit enak. Para sahabat tuh belakang. Terus itu pernah jadi imam depan. Dulu makan masih imam. Bagaimana cara rukunya, bagaimana cara iktidalnya, bagaimana cara sujudnya, itu masalah. Nah jadi simpuri mah enak aja. Untuk nyontok Nabi Muhammad sholat lagi simpuri mah. Nyontok mursyid yang silsilahnya sampai ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebelum menyontok Nabi itu bisa terpanggil Nabi. Cung yang ada di sini yang ketemu sama Nabi Muhammad SAW, Cung ada nggak? Cung orang ini yang ada tadi sudah dijelaskan. Kalau hanya sekedar keilmuan, ilmu saja, ilmu saja bisa menyasarkan. Kalau tanpa batinnya, kalau tanpa itu, maka bersyukur dan atas punya bimbingan Syekh Mursyid. Terserah, upaya dia misalkan apalagi di sini Pak Haji, Pak Ketua Jatman, idaranya Jatman kan memayungi semua zaman. Yang penting silsilahnya sampai aja kan Rasulullah silakan. Mutorikonya Toriko Sadiliyah, Mutoriko Husainiyah, Mutoriko Qadriyah saja terserah itu. Cuman kita mah di dalam Toriko Qadriyah Naksaban, itulah amaliyahnya. Sholat awal waktu dikir, terbimbing sampai selesai. Nah itu sebab syarat bertoriko kan minimal ada 7. Ada mursyid, ada murid, ada wirid, ada talqin, ada silsilah, ada jauhiyah. Itu syarat bertoriko. Kalau kita bertoriko tapi tidak ada salah satu itu batal toriko. Maka alhamdulillah. Apalagi di toriko pada sahabat yang dikumandangkan kalimat la ilaha illallah dan lahir batin. Ini la ilaha illallah di bibir, ini di sini. Yang tadi itu kepada sahabat kiai. Ibadah batin mah tidak ada ruang dan waktu. Kapan saja, di mana saja. Di tempat kotor, nah, bisa jalan. Sholat dohir mah tidak bisa. Sholat di WC, ibu rajin sholat masuk WC sholat tidak bisa. Tapi ini, maka alhamdulillah. Jadi pemahaman tingkatkan. Ayat lakon kana lakum fi rasulullah. Jadi bukan hanya sampai ke Nabi saja, tapi sampai Rasul itu terus. Utusan Allah itu terus-terusan. Hanya Nabi selesai sampai Nabi Muhammad SAW. Contohlah mursyid-mursyid itu. Maka Allah berfirman dalam surah Al-Kahfi, "May yahdillahu fahuwal muhtadi, wa may yudlilillahu falan tajida lahu waliyyam mursyida." Mun orang yang dipasian dituduh ke Allah, maka akan menemukan orang yang menunjukkan itu wali mursyid. Tapi kalau orang yang akan disesatkan oleh Allah, disesatkan dia. Mau ketemu sama mursyid, walaupun ketemu teryakin, terpercaya. Hari kita nama gubor kamu mursyid di zaman ayeuna, di zaman Nabi Muhammad kalau baru teryakin dari Muhammad. Bisa baca repokok. Gubor Nabi Muhammad di kalau baru teryakin, baru terpercaya kalau. Nah, mudah-mudahan kita semua dengan dibimbingnya Syekh Mursyid, wabil khusus di dalam Thariqah Qadiriyah Naksaban yang Pembesaran Surabaya, saya buat Abdul Masud, kita semakin dipanjangkan usia kita, beserta sehat jasadiahnya, istiqomah ibadahnya, rumah tangganya sakinah mawaddah warahmah, putra putri mantu dan cucunya soleh soleha, rezekinya berkah melimpah untuk kali ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dunia pontang-panting mengejar kita, bukan kita pontang-panting mengejar dunia. Dengan wabil khususnya lagi kita
dijadikan murid beliau dari dunia sampai akhirat, disampaikan kepada Nabi, menjadi umatnya, disampaikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bi barakati pengarsa Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina Ya Syekh Muhyiddin ya Sayyidah Muhyiddin ya Maulana Muhyiddin ya Mahdi Muhammad Allah sallallahu Muhammad bihi wa sallim al-musalli Muhammad bihi al-musalli Muhammad bihi wa sallim akal qulubi kal qulubi wa ilaikal qulub wa antal qulub wa qulub Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillah wa tasimu billahi wa tasbih bi barakatil Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala nabiyil Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma sholli ala nabiyil Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma sholli ala nabiyil Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Bunga enjing di bumina Bapak Ketua Pak Haji Dadang di Dangder. Mung simpulna punten sanes teu hadir di Dangder. Giliran dia doa dibangakan punten. Lagi bangi. Salatullah Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawazalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ilahi salimil umrah minal afati wa niqmah wa min hamim wa min ummah ya lil badri ya Allah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ilahi nabisil qurba minal asina wal asba wa kulli baliyati wa mabab ya lil badri ya Allah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah
البدر يا الله صلاة رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهي نافس القربى من الأصيل والأطفال وكل بلية ووباء بيان البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله الله على ياسين حبيب الله اللهم صل وسلم وبارك عليه الفاتحة Sekali deui nyebutan bengi enjing jadwal menakib di Ketua MTKN Kabupaten Subang oge malam Senin sakumaha biasa urang ngayakeun rutinan di majelis Darul Fatah dina tiap-tiap malam Senin. Salah Bapak Isen. Eta mah dosen filsafat. Itu mah lain. Oh, Jan. Anu ketua PJ, ketua Kosma. Oh, jadi dipecat dari Kosma. Iya, itu kan ruginya kalau belum tetap. Saya kan jarang. Kita mah dosen filsafat ya, Pak. Itu mah lain. Ada di ospek deh sudah. Di ospek lagi. Siriannya lulus. Kalian dosennya. Aduh, Masya Allah. Nuhun mari ya jadi silaturahmi. Tadi itu katanya kamu di sini. Oh, iya mah tuh. Iya mah sabi kunal awalan, Pak. Tapi berkah eta sarena janten PNS. Luar biasa. Mantap tadi teh aku Pak Haji Dadang. Di Cenahang aya ieu di dieu warawis marana ya. Selamat secara rapal sekian tahun yang lalu. Nuhun pisan lah ieu kan. Ayo lulus. Nyala. Bayar habis ditalkin lah jadi lulus. Boleh tagih belum teh. Oh, belum. Tadi ikut enggak? Talkin dulu. Saya talkin mah jangan lulus. Ayo. Ayo di foto aja sudah. Oh, iya. Ya, kesana habis sana. Ayo. Ayo sekali yang mana tuh? Kamu dulu lah. Lewat. Ayo. Kecek mau jande larangan Pak Isep. Ya, siap. Maaf Mas Mak. 1, 2, Pagi. ada pengiringan. Seru.
Orang ngopi heula. Enak sih ya. Berkah. Terus tidak lah. Intinya kelemahan vitamin aja sih. Merasa paling. Pulang saya perlu kita gitu ya. Karena ada dengan almarhum ini sama umat itu aja jajan ya pas ningali dia nak jadi waktunya juga buat sebarang eta buat mana merek saya kan di itu mah aku dulu ngawitan nanti eta buat merek saya sudah ulah waktu asal sudah pernah tutup aja kamu setengah dua teh tos setengah dua jam dulu namanya sampai jam setengah gogorokan jam 4 sampai beres jam 4 ayah biasa setelah ada sholat bola panas no kabar itu setengah 5 Bisa jadi setelah yang kemarin Kak Anjir yang ketiga tapi kita can ngobrol yang jadi mudah jadi LHP akan jadi itu jadi kita beres opat sholat bola sholat itu macam perjalanan ibu mas kopi mas terhadap ibu dokter Saha jadi nanti dokter siapa? di anaknya dia perempuan yang itu di Parios kurang kali kami nama abdi bare pas ningali jadwal sore jam 3 sampai jam 8 jam 4 sampai jam 8 iya tapi nya rencangan wartosan guru aya cenah di dieu cenah anak anjeunna abi telat ningali informasi di pas ngabuka-bukaan mas ih cenah aduh ya selamat bukan tapi kan bade milarian ka ditu sesuai petunjuk bisa ieu pas itu terang demi rencangan di budaya aya cenah cepat abi berapa ashabul kahfi surga sare kopi ore
tadi mah kayu diharapkan woi mobil terus ini kalau di depan mah asa ningali kamar itu soalnya tuh kan dia diapain tadi saya lagi ya udah seperti teh ngali batur lagi baru itu ini sate doang biasa kita layan jam biasa ya paling baru goreng ayo baru parasit pasti meriah hati gitu baru parasit kaitannya dengan yang lain kaitannya punya misi mungkin Jadi balik wae, juga kita orang mungkin kalau mau wae. Kita kalau mau wae, jadi berapa kali budak ke sekolah ya? Udah mau belajar. Buat kita berapa tahun? Sampai di Sawah kan? Sawah. nasihat wow ini bagus saya kan itu dulu di garis bawah ada banyak sampai apa itu kong saya Pak. Mati. Mangga, Pak.